uhakaneun kopieun bararingung aya sawas yang jadi parenagenan. Si Imong nelpon lo ta. Angkat tuh. Aing lagi hutang. Mang nyembit aing kamari 100.000 aya ngopi. Manya angkat itu. Angkat. Mun lagi kumaha? Gue tuh. Halo, Mang. Di mana? Ya orang ke Garut. Di Garut, Ke saya can duit teh. Aduh, pan heueuh can aya mong duit teh, heueuh. Ieu urang keur usaha ini teh ke Garut gitu, heueuh, keur yang ieu kalapa. Jeung saha ka Garut na? Pikiran lo. Yo, zaman aja. Woi, naon? Kira mana bener keur di Garut? Di Garut urang mah jeung Mang Didi. Tah, heueuh, kadang nya aya, heueuh, kapanan aing keur yang kalapa ieu teh. Di Garut teh sawah teu? Oh, atuh mah Garut mah sawah, dari mah kota atuh. Kota ieu mah sawah ulah naon di kubur gitu teh. Aya balong. Oh, balong masih terus kan ya. Oh, balong heueuh. Ah, bener. Gua mau ieu mah sana bagi ieu mana nama. Daerah perkotaan ieu mah. Ieu nambal banjir kan ieu. Mang pakai baju hidungnya? Hah? Pakai baju hidung? Nya mau. Ini apa mana mau? Henteu, tanya orang itu kangen. Dari awal aku tak pernah percaya kata-katamu.